Duh, kayak kiri tinggalin teh. Nah ini hidung halangan di mata orangnya. Duh, caan. Duh, wae. Duh, caan. Kelas. Angguitkeun ieu kacamata ka Egi ya. Di bijana. Ieu kacamata teh caan itu tapi kenyataanna poek teu katingali nanaon acan. Ulah makan Egi. Itu si Egi karena hanya dah uang tawarkan ke saya uang tipu. Gi, dia aya bisnisnya dek ya. Naon dek, aya naon? Ulah rek nipu deh maneh. Aing nyaho ke ngome ieu ya, ari jeung Panco, ku aing nipu di pancong maneh ku ieu. Lain gi urang teh boga kacamata ieu teh nu bapa urang kurang dijual ka maneh. Urang mah lain niat nipu ka hade lain. Ieu mah kaset teh loba. Maneh bisa ngahay apal kurang dibere nyaho ka hiji. Mun ieu make kacamata maneh caang ketempuan teh. Dia ke Bandung we mah katingali. Kadua bisa tembus pandang maneh bisa ninggali awewe ke. Katingali maneh. Soalnya deui aing 100 kajen mah. Ayeuna keneh sok. Balik maneh sade, ulah nipu maneh. Awas mun nipu maneh. Tapi euy aing teh butuh euy komo aing bisa tembus pandang mah. Duitanna lah. Besok beli dek mah urang butuh aja nguseup ya. Jadi dek, aing butuh sakit.